illallah, la ilaha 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 illallah. Teliti punya teliti, ternyata horenganan nu gede ganjaranna nama pedagang. Pedagang. Gede ganjaran. Oh, bener. Gede ganjaran. Hebat pedagang. Lain lalagaan bener. Pedagang teh nomor hiji nu mentak moal aya moal pati-pati dagang dijadikeun nomor hiji lamun henteu dipilih ku Gusti Allah. Buktina Kangjeng Nabi urang lain tani dagang. Tuh, alhamdulillah teh heula bae. Ba'du sahabat ditaros. Bagusan mana at-tajirus saduq? Pedagang anu bener, anu jujur, ejeng anu mutafarrig lil ibadah, juntrung ibadah. Coba maningan mana jeung hebat mana jeung nu leuwih dipake karesep ku ente ka sahabat nu mana? Apakah tajirus saduq am huwa al-mutafarrig lil ibadah? Pedagang anu bener atawa anu ibadah bae, magohan ngaji di masjid bae, di majlis bae, dibandingkan jeung pedagang nu bener ieu muantepan nu mana? Jawabanana sahabat, at-tajirus saduq ahabbu ilayya, pedagang anu bener anu jujur eta nu paling dipake karesep ku kaula. Masya Allah. Mantak, alhamdulillah hadeun age Haji Pendi pedagang. Iya dipake karesep ya na ini. Pohara ieu. Ngan di dinya ge at-tajirus saduq, pedagang nu banget bener, make banget. Banget bener. Nu pohara benerna. Ditanya naon sebabna ieu pedagang anu bener teh dipake karesep? Oh, lantaran jurigna datang na loba jasa. Yatih syaiton pitorikil mikyal wa pitorikil mizan wa pitorikil masaha wa pitorikil ahdi wa pitorikil ito wa pitorik datang setan ke pedagang mah. Di mana ye? Hiji dina nimbang, setan dirinya joget. Joget setan. Dina ngitung. Dina ngitung setan geus kikian bae. Kurangan, kurangan. Kurangan. Hayu. Biasana mengaji aya leupitan karung teh jumlahna sabaraha? Sabal teh kitu teh. Biasa 100. Nah, setan bisik. Kurangan hiji. Kurangan hiji. Jadi lamun satreuk teh satreuk puso eta sabaraha teh? 50.000. Nah, jadi lamun sabalik kurangan hiji kurangna sabaraha? Tuh, nyahoan jasa 2.500 cenah. Atuh berarti teh pinter jasa. Ya Allah, paingan Haji Agus mungeun mah baturan jeung nyana. Atuh iya. Pardun dia. Yati setan pitarikil mizan tapi tarikil mikyal nimbang karung mah dari timbang kan ente nyana mah cuma dihitung doang kekurang-kurang na gitu. Itulah mun kanyahoan kurang di itu kan nelepon tah engke kumata jawabanana ini ada kekurangan 2000 gimana tuh? Oh, di jalan itu mah kali ada yang nyolong blon. Itu logika ente. Ente mah faktor kesengajaan. Aduh, parah ya parah. Parah ya mah kos ge badagang. Masyaallah.
paling minim anak-anak kali tuh. Waduh, ngitungnya ngeberes lah anak-anak. Mohon maaf aja lah, namanya juga karyawan. Udah, jangan salahin saya. Ya udah, tinggal hitung aja kekurangannya udah. Gitu baik, palingnya kos gitu ya. Nunggis-nunggis kos gitu ya. Masa dikurangin di jalan? Jadi itu, nah iya, setan ta. Dina nimbang di warung letik, baiknya warung letik, kes datang me joget setan didinya. Sakilo. Kurangan. Saon, kurangan, saon. Hayu kurangan. Lamun aya 10 kilo kan jadi 10 on. Jadi lamun aya 100 kilo berarti 100 on. 100 on itu berapa kilo? Tuh, nyawon lancar. Maksudnya karena gitu-gitu lancar jasa. Ya Allah, emang batur jurik beren. Pasti Allah. Aduh. Geus nu ngameteran komo sama tukang jengkol bisa aja sa kan tukang jengkol di pasar kurang keur leutik pan sok neuleukeun bisa nama teh sigitu ieu na leungeun aye hiji mah hiji 2 mah 2 mah 3 mah 3 opat mah opat mah 3 loh mana mana las 2 las 3 las loh mana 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 loh sih beneran teh sudah ngitung coba aing mah meuli 100 hitung di imah teuk teuk datang ka aya 100 bae ge. Eta kurang, eta 100 bangsa-bangsa 20 mah kurang. Bisa teh tukang jengkol. Ya Allah, hiji mah hiji 2 mah 2 mah 3 mah 3. Loh. Setan. Aduh, tapi tukang obat mah enggak ya, Pak ya? Enggak ada ya, susah. Setan susahin, takut disuntik kali. Iya, susah. Oh, jujur ya nama. Jujur. Siena disuntik setan. Masya Allah. Tuh. Iya. Horeganan pohara jasa. Nah. Datang melalui hitungan. Datang melalui timbangan. Datang melalui meteran. Datang melalui. Ah, kalau besi gimana Pak? Ada juga pengurangan-pengurangan. Aduh, Masya Allah. Iya pedagang, iya boro-boro pedagang gede. Pedagang letik, baiknya pedagang letik kudu bae ngurangan. Tukang beas, iya lumayan. Bisa anjasa ya tak? Masya Allah ngalih terenana set, satu, set, dua, iya ringan, iya bisa nih. Eta nu kayu nate nu gitu maranti kayu teh ngenaun ngaran eta. He kerokan nana, kerokan, iya mamain bae. Tete bisa tukang beas. Kula sok ngelegen bae itu. Iya gue ngelegen, pan, ngomong iya nak gitu. Bisa nih ta. Ini ku cepet jadi tekanya hoan. 10 liter seperapat mah geus aya. Bener kan? Mana diri tukang beas? Ayo ngaku. Aduh ya Allah ya Rabbi. Guys tama. Eta mun jelas-jelas kuari mah kuari. Tukang gabah. Lamun sok meulian teh eta ka imah-imah almarhum abah teh pan sok ngajual gabah tah. Waduh eta kalengna handap ngendong. Heh kaleng ngendong handap ngendong. Masya Allah, ngendong biasa kehandap. Mesti bisa dilempeng ke. Tidak bisa nangtung tak kale. Kudu dicekelan kia ya. Lantaran ngendong kehandap. Giliran be urang dek meli. Naik. Kaleng. Keluar kaleng naik. Masya Allah, ngejengking. Masya Allah, barang ditanya, Mang. Ya mamang tukang gabah orang mana? Orang pondok. Sial. Unu bener orang pondok ya. Kaleng letter dimain-main gitu. Iya. Nemendek Kanjeng Nabi mual pati-pati ngomong at-tajirus soduk. Tajir pedagang nu bener leuwih utama tibatan jelema nu juntrung ibadah. Sebab ibadah mah di masjid sorangan bae teu ngarugikeun batur. Dek salat mangga bae, dek zikir mangga bae, dek maca Quran mangga bae. Tinggal ngamainkeun ikhlas jeung teu ikhlasna diri sorangan. Tapi pedagang mah iya jihad fisabilillah
torojol setan. Lamun nyana lulus digoda ku setan, ini lena sarwa jeng perang sabilillah. Lain alhamdulillah gitu ente sih. Kogol alhamdulillah. Kuku tadi ge beungeut narobah. Tah, ieu yatihus syaitan itariqil mizan. Namun orang nimbang, hate kurangan asetik tapi orang teger ulah. Ulah kajeun kukuma de krugi de untung pokona mah sakilo-sakilo bae. Berarti lulus. Lulus tah. Nameteran sameter bae lulus. Eta lamun baheula asok meuli tadi Tangerang teh tah nameteran lawon cepet jasa bisa. Seret-seret-seret. Meuli 5 meter aya 4 meter setengah. Kunaon bisa nama teta pedagang? Ya Allah ya Rabbi, eueuh nu jujur. Ternyata Kanjeng Nabi nyaritakeun kos kitu teh horenganan eueuh nu jujur. Ai eueuh jasa mah meureun teu ngan 1000 hiji pedagang nu jujur. Wallahu alam ieu mah. Maksudna nu deukeut nah. Sareueuh jeung perang nyana. Nu mantak pedagang lamun jujur pangheulana ka sorga. Alhamdulillah mah lulu. Pangheulana ka sorga pedagang nu jujur. Ya Allah ya Rabbi. Sarua jeung al-ghaniyus syakir afdalu minal faqirus sabir. Pohare eta. Jelema nu sugih bersyukur ka Gusti Allah leuwih utama tibatan jelema nu fakir nu sobar. Jelema fakir sobar ganjaranana gede jasa dibandingkeun jeung nu sugih bersyukur masih hebatan nu sugih. Sebab naon? Nu fakir sobar nganyangnyana doang, ai anu sugih bersyukur karasa ku kabehan. Ieu ge pedagang bener atuh panggeunaheun kabehan. Coba pedagang nu teu bener, sia lain mah moal meuli deui karung ka Haji Pendi. Emang kunaon? Jadi kurangan, jadi oplos. Kayak ku baledeg gitu. Mulai geus. Nah tuh disumpahan guys. Disumpahan gue nyelemba. Waduh guys PBA-kan. Ayo ke babaturan orang ngejual KJP ini. Ulah, kuna sok dihutang, sok dibayar. Guys parah. Parah. Waduh Masya Allah. Pedagang anu jujur leuwih dipake karesep tibatan jelema nu juntrung ibadah. Kunaon eta? Lantaran hese jasa neangan pedagang nu jujur. Dibandingkeun ka heseanana ku ulama, kos kumaha sih? Ka heseanana pedagang anu jujur eta hese jasa sakumaha hesena jadi pemerintah. Jadi khalifah, jadi pemerintah nu jujur teh hese. Lain sekedar hese, ceuk urang kedobah huese. Huese. Di partai jujur teu celi. Di PKB jujur meuwah ti dituna. Di P3 aya orang PKB mah di dieu. P3 jujur meuwah ti dituna. Golkar tuh kok mau Golkar. Anu jujur partai mah pembual kabeh ge. Ieu bae lain cakula cakulama. Hesena neangan pedagang jujur, sakumaha hesena di partai di pemerintah nu jujur. Huese. Huese. Hese jasa. Ya Allah ya Rabbi. Atuh amun deuk aya nu jadi bupati janji pohara jasa pannya. Pokona mah asana deuk bangun teh deuk hebat nagara. Barang geus bae kapilih bangun melempem bae. Lurah deuk dipilih ku urang lurah pohara jasa. Janji ieu, janji itu, janji ieu, janji itu. Barang geus bae biasa bae. Ih, sugan teh lurah. Ieu geus cerita lain cakulah ieu mah nyampaikeun doang. Ih, aya dipikir-pikir jeung bener. Sugan teh PKB mah henteu meureun. Henteu. Di PKB maksudnya di PKB mah ada beneran gitu. Seri deh. Bangun tuh percaya ente wah tuh ekstrim ya mah lumayan. Ekstrim ya mah. Waduh beres. Aduh. Duit yang konsolidasi pakai meliban. Mana ya Haji Ian? Tuh beres.
teu beres. Duit yang konsolidasi pakai meliban. Masya Allah. Eta kan geus dihitung bakal naik ya 10 juta yang konsolidasi. 2 juta nu dibikeunan. 8 juta ditilep punyana. Operasional. Eta kos kita eta. Eta mah di Amerika di dieu mah tuh. Aduh bener. Iya at-tajirus shodiq. Pedagang anu bener leuwih dipake keresep. Hibatan jelema nu juntrung ibadah. Lantaran naon? Ku hese-heseana. Sebab nyana selalu perang. Menghadapi hitungan berarti perang. Menghadapi takeran berarti perang. Menghadapi meteran berarti perang. Menghadapi memberi berarti perang. Menghadapi nyokot berarti perang. Ndek nyokot barang nyana perang. Ndek mere barang nyana perang. Terus-terusan teureun-eureun perang. Hatta ndek sodakoh bedek sodakoh. Diperhitungkan make kalkulator. Tek. Ya kalkulator. Waduh hari ini enggak usah sodakoh dah. Ayat aturan pos gitu. Tidak ada uang untuk sodakoh hari ini. Banyak sodakoh. Pedagang mah kos gitu jasa. Masya Allah. Hese jasa. Dek sodakoh teh pahit. Hese. Ayo. Jihad fisabilillah. Orang lamun nyaritakeun jihad di Palestina, jihad di Suriah. Jihad di Irak dan lain sebagainya, di Cina dan lain sebagainya. Engap padahal mah teu kudu jihad-jihad diri tu dagang ka jihad fisabilillah. Waduh, aya aturan pedagang masalah ki jeung pamajikan ribut. Ribut salaki jeung pamajikan. Duit teh masing-masing duitna. Duit salaki duit salaki, duit pamajikan. Eta kun poblon. Blon eta. Eta pedagang teh hampir blon kabeh. Kusah itu tah. Masya Allah. Nah iyalah nu mantak Kangjeng Nabi nyaritakeun kos kitu lantaran hese. Ternyata dagang teh mulia lamun bisa jujur. Pangheulana ka sorga. Mudah-mudahan pedagang anu aya di Ledug khususna umumna di saantero di bereja lalu jujur ku Gusti Allah. Nu geus mangga supaya ditobatan, nuncana supaya mulai deui. Tobat maksudna. Tobat abeh dipake karido ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Beuh urang lamun nyaritakeun kos kitu teh sebab pedagang jujur karasa ku kabeh. Didaroakeun ku tatangga-tatanggana mudah-mudahan mangaji pendek panjang umurna cak tatanggana. Emang ku naon kitu nya mah asal untung karasa ku kami kabeh tuh. Nah, kami mah teu dititah deui endek jadi satpam bae, abeh mangaji pendek aman. Ngeunah di satpam mah teu kudu dititah deui. Aya jelema tulag-tulag. Hei, ka mana sia? Hah? Bangona mencurigakan, awas. Emang situ siapa? Aing lain sasahanna tetanggana aing mah. Kulantaran aing geus kabeuli jasa ka mangaji pendek. Geus awas sia indit ka ditu. Bila perlu endek dicokot bagi dua jeung aing. Eta kos gitu ya Allah ya Rabbi. Nailah urang salilahi rup nu jadi pedagang nu tani anu itu berbagai aktivitas di kantor bisnis dan lain sebagainya ieu kabeh jang bekal ibadah niatna. Lamun urang niat jang bekal ibadah insyaallah sebab wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Salilahi ruh kurang dititah ibadah. Dagangna niatan ibadah, bisnisna niatan ibadah, tanikna niatan ibadah, di kantor jadi guru niatan ibadah, PNS niatan ibadah, ujung-ujung nama numana ge urang kabehan bakal cara almarhumah balik ka negeri urang nu asli dimulaian ku alam barzah. Kebelah dituna alam mahsyar, engke urang aya di alam akhirat, nu ka sorga ngeunah di sorga, nu ka neraka ngarasakeun nyerina siksa neraka. Nu mantak urang ngadoa ka Gusti Allah, mudah-mudahan khususna almarhumah Ibu Ismiati dihampura sakabeh dosana,
dilegakeun di kuburanana, dicangkeun di kuburanana, dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah. Kitu keneh dulur-dulur urang nu geus maraot, bapa urang, guru urang, mudah-mudahan sarua dihampura ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Urang kabehan akhir hayat urang mudah-mudahan husnul khotimah. Ya. Lantaran kurana rada kurang sehat dicukupkeun sakieu, padahal mah aya dongeng pedagang jujur jeung dongeng pedagang mardud. Malah aya awewe anu dagang jujur deui. Bisa hiber ka Mekah urang Mesir, bahkan nyungseurikeun ka jelema-jelema anu sejen loba nu ngalamar, tapi nyanana tetep embung bae. Tapi kapanggih di Mekah jeung hiji lalaki nu tatadina ngalamar, akhirna ditolak ku eta awewe. Barang datang ke Mekah diterima, lantaran naon? Horenganan si lalaki ieu pedagang nu jujur. Lain alhamdulillah batur. Asa kanyana bae heran aing mah. Kan ieu mah insyaallah dongengna engke bae, lantaran kurang sehat. Nya dicukupkan sakieu urang ngadoa. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna dinabah, wa la taj'alhum mutasabbihan alayna fanattabi'al hawa. Allahumma ahdina siratal mustaqim. Allahumma ahdina siratal mustaqim. Allahumma ahdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Allahumma salamatan alaina wa alal hujjaj wal guzati wal musafirin fi barika wa bahrika ajma'in innaka ala ma tasha'u qadir ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'al hajjan mabruran wa sa'yan maskura wa dhanban maghfura wa tijaratan lan tabura ya alima wa bisudur. Akhrijna ya Allah min az-zulumati ila an-nur. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wassi' madkhalaha wa abdil hadaran khairan min dariha wa zawjan khairan min zawjiha. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim, wa salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.